Bismillahirrahmanirrahim. Wal anbiya'u yalunahul fil fadli wa ba'dahum malaikatu dhil fadli hadza wa qaumun fasalu idh faddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu bil mu'jizati uyidu takarruma wa ismatul bari li kullin hutima wa husso khairul khalqi an qad tamama bihil jami'a rabbuna wa ammama bisatahu basharuhu la yunsahu bighairihi hatta zamanu yunsahu wa naskuhu li syar'i ghairihi waqo atman adhallallahu man lahu mana wa naskhu ba'di syar'ihi bil ba'di ajiz wa ma fi dhallahu min ghaddi. Wal anbiya'u jeng ari pirang-pirang nabi yaluna eta nyanding itu anbiya hu ka afdolul khalqi kanjeng nabi teh maksudna fil fadli dina unggulna wa ba'dahum jeung eta tetep dina sabandana itu anbiya malaikatun ari malaikat zil fadli anu ngagaduhan kaunggulan hadza mangka kudu paham anjeun kana hukum. Wa kaumun jeung ari hiji kaum pasolu eta ngarinci itu kaum id faddalu karana ngunggulkeun itu kaum wa ba'du kullin jeung ari sawarehna saban-saban sahiji ba'dahu kana sawarehna kullin eta qodiyaf dulu nyata ngunggulan itu ba'dun bil mujizati ku pirang-pirang mujizat uyidu anu dikuatan itu anbiya takaruman karena ngamulyakeun wa ismatul bari jeung ari ngaraksana Allah likullin kasaban-saban sahiji hutima eta dimistikeun itu ismah wa khusso jeung geus ditangtukeun saha khairul khalqi pang hade-hadena makhluk buktosna kangjeng nabi an qad tamama kana yen nyata geus nyampurnakeun bihi ku itu khairul khalqi ja'al jami'a kana sakabehna sarobuna pangeran urang sadayana wa ammama jeung geus ngumumkeun itu rabbuna bisa tahu kana diutus na kangjeng nabi pasar uhu mangka ari syariat na kangjeng nabi layun sahu eta mual dinasah atanapi mual disalin itu syariat bil ghairihi kusalianti itu syariat hatta zamanu sehingga yen ari zaman yun sahu eta disalin itu zaman wanasuhu jeng ari nganasahna itu syariat kangjeng nabi lisyari goirihi kana syariat salianti kangjeng nabi wakoa eta tumiba itu nasku hatman kalawan pasti adalah muga-muga ngahinakeun salau Gusti Allah man kajalma lahu anu eta tetep kana itu nasah manaa nyegah itu man
wa nasuban di syarihi jeung ari nganasah sawareh syariatna Kangjeng Nabi bil ba'di kusawarehna deui ajiz eta kudu ngameunangkeun anjeun wa ma jeung teu aya fi dzalahu eta tetep dina nasahna Kangjeng Nabi min ghaddin ari tina kakurangan wa mujizatuhu kasiratun guror minha kalamullahi mujizul bashar titik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal anbiya'u yalunahu fil fadli wa ba'dahum malaikatu dzil fadli. Sabada kamari musonib parantos rengse ngajelaskeun masalah makhluk anu pang mulia-mulianna atanapi makhluk anu pang unggul-unggulna teh nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara mutlak boh ti bangsa manusia atanapi ti bangsa jin atanapi ti nu sejena secara mutlak Kanjeng Nabi teh afdolul kholqi pang mulia-mulianna pang unggul-unggulna makhluk nyaeta Kanjeng Nabi. Nu ieu teh pendapat na ahlul haq disepakati ku Mu'tazilah. Jadi ahlul haq jeung Mu'tazilah belah dieuna mah sepakat bahwa anu pang mulia-mulianna makhluk teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan aya saurang anu henteu sepakat kana pendapat na ahlul haq nyaeta Imam Zamakhsyari. Numutkeun Imam Zamakhsyari mah nulangkung utama atanapi nulawi mulia teh saha malaikat Jibril alaihi salam ngan tong teuing diperdebatkeun eta mah. Nah ayeuna wal anbiya yalunahu fil fadli. Martabat sabada martabatna Kangjeng Nabi teh upama aya rengkingna upami di ranking hiji nu unggul teh martabatna Kangjeng Nabi tah nomor kadua nu unggul teh martabatna anbiya ngan di ieu anbiya oge lamun di kumaha lamun di ranking itu beda-beda martabatna di anbiya ogenan aya anu martabatna luhur aya anu martabatna lain kurang luhur atuh meureunnya. Martabatna luhur pada luhur dua nana ogenan ngan dibedakeun ku Allah Ta'ala seperti wal anbiya alaihimus salatu wassalam yattabi'una nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fil fadli famartabatu pamartabatuhum ba'da martabatihi sallallahu alaihi wasallam fihi wa intafawatu fiha sanajan beda-beda dina martabatna pirang-pirang para nabi. Kangjeng Nabi mapang luhurna martabatna nu nyanding ka Kangjeng Nabi nu unggul martabatna teh para nabi sanajan di para nabi ogenan beda-beda eta teh martabatna. Fayalihi sayyidina Ibrahim maka anu nyanding ka Kangjeng Nabi upami dirinci ditingali tina anbiya teh nu pangunggulna sabada Kangjeng Nabi teh Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Sahadai pasayyidina Musa teras anu nyanding ka Sayyidina Ibrahim teh Nabi Musa. Pas Sayyidina Isa teras Nabi Isa, pas Sayyidina Nuh teras Nabi Nuh. Wa haula'i hum ulul azmi. Ah ieu nu sabaraha teh anu opatan teh termasuk Kangjeng Nabi di lebetna nu lima disebutna ulul azmi gelarna teh. Hartina naon? Ai as-sabri wa tahammulul masyaq tegasna nabi-nabi jalma-jalma anu ageung kasobaranana jeung mikul kana pirang-pirang masyakat. Nabi Ibrahim kan disebutna khalilullah. Nabi Musa disebut kalimullah. Nabi Isa disebut ruhullah.
Nabi Nuh disebut Najiyullah. Kanjeng Nabi Rasulullah atau Habibullah. Baik, loba kanjeng Nabi munya. Lamun aya pertanyaan kunaon cenah mang? Ari Kanjeng Nabi Adam teh diasupkeun padahal ari Kanjeng Nabi Adam teh Abul Basar, bapak nasa kabeh jelema teh saha Kanjeng Nabi Adam? Aya dalilna pangna Kanjeng Nabi Adam teu lebet kana gelar ulul azmi teh liqaulihi ta'ala walam najid lahu azman. Sabab di Kanjeng Nabi Adam mah teu dipanggihan ka pangkuhan. Teu aya ka pangkuhan. Teu loba ka pangkuhanana di Kanjeng Nabi Adam mah. Cirina kumaha cirina? Kanjeng Nabi Adam dipapatahan naon dibere aturan ku Allah Subhanahu wa taala tita ulah ngadeukeutan hiji tangkal nu aya di surga, geuning Kanjeng Nabi Adam ngadeukeutan tangkal anu eta. Berarti Kanjeng Nabi Adam teh teu sobar. Teu gede kasobaranana dina masalah anu eta. Ngan eta teh teu mantak jadi kakurangan gitu. Ngan kur teu asup wungkul kana gelar ulul azmi. Mantak Kanjeng Nabi Adam teu lebet ka dinya. Jadi atuh secara gemblengana nama kumaha? Secara gemblengana nama sabada martabat Kanjeng Nabi teh martabat para anbiya, pirang-pirang para nabi. Sanajan di jerona martabatna ogenan beda-beda. Wayali ulul azmi baqiyati rusul. Baqiyati rusul berarti sabada Kanjeng Nabi teras nabi jeung rasul anu gelarna ulul azmi, teras anu gaduh pangkat nabi jeung rasul, teras para nabi. Itulah mun rek dirinci hiji-hiji. Summal anbiya ghairur rusul ma atafawuti maratibihim indallahi ta'ala. Jadi mungguh Allah Ta'ala beda-beda nate. Teu beda saperti keur unggulna Kanjeng Nabi teh lain pedah ku maziahna. Lain pedah ku naon-naonana, tapi pedah diunggulkeun langsung ku saha? Ku Allah Subhanahu wa taala. Teras sabanda anbiya saha deui wa ba'dahum malaikatu dzil fadli. Sabada pangkat para nabi jeung para rasul teh aya deui pangkat anu katilu nyaeta malaikat. Jadi ranking katilu mun secara garis besarna teh malaikat. Sanajan di malaikat ogenan beda-beda martabatna. Aya malaikat nu martabatna luhur, aya malaikat nu martabatna sahandapeunana. Seperti minal malaikati ru'usa uhum ka Jibril wa Mikail wa Israfil wa Azrail summa baqiyatul malaikat. Jadi di para malaikat ogenan aya beda-beda martabat. Martabat malaikat anu opat nusok disebatkeun ru'usa uhum atana pirus ra'isna pirang-pirang malaikat nyaeta malaikat Jibril, Mikail, Israfil sareng Azrail ta ieu nu opatna disebutna huhuluna atana piroisna pirang-pirang malaikat. Tangtuna ku Allah ieu dibedakeun martabatna jeung malaikat-malaikat anu sejenna. Berarti di malaikat ogenan minimal aya dua kamartabatanna, hiji martabat rois, nomor kadua martabat nu biasa. Jadi sabada ka sabada para nabi terasa malaikat anu jadi pimpinanana atanapi jadi roisna teras malaikat anu biasa. Tuh. Wa qadit tapaku ala anna Jibril wa Mikail afdalu jami'al malaikami afdalu jami'il malaikat. Sumakhtalafu fil afdali minhuma faqila inna Jibril afdalun wa huwa al-mashhur wa qila inna Mikail afdalun. Jadi ieu teh aya kaihtilapan bahwa memang benar malaikat roisna malaikat teh memang benar eta nu pangunggulna daripada malaikat anu sejen, ngan masalah anu dua ieu nyaeta masalah malaikat Jibril sareng malaikat Mikail nu pangunggulna teh ieu ikhtilaf. Ceuk sapalih nu unggulna malaikat Jibril bahwa ieu teh kaul masyhurnya malaikat Jibril, ceuk sapalih nyebatkeun malaikat Mikail anu Abdul teh. wa madzakara min annal malaikatu usaw wa ghairuhum tali anbiya. Thariqatu jumhuril asy'irah wa hiya marjuha. Ta ieu pendapat teh pendapatna
golongan Asy'ariyah. Jadi cek Imam Asy'ari mah tarapi golongan Asy'ariyah mah nu pangunggulna Kanjeng Nabi teras. Para nabi sareng rasul anu ngagaduhan gelar ulul azmi teras, para nabi anu ngagaduhan gelar sareng rasul wungkul teras, para anbiya teras, malaikat roisna malaikat teras, malaikat anu biasa marjuha. Wadaba qadi Abu Abdillah Al-Hulaimi ma'a qarin kal Mu'tazilah ila annal malaikat afdalun minal anbiya illa nabiyyana sallallahu alaihi wasallam. Nah iya berarti enggak bedaannya. Berpendapatna qadi Abu Abdillah Al-Hulaimi ma'a qarin disaruaan ku Mu'tazilah bahwa malaikat leuwih unggul daripada para nabi. Ila nabiyana kajaba nabi urang sadayana buktina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajan ceuk di tukang Mu'tazilah teh sepakat jeung saha jeung Asy'ariyah bahwa anu pang unggul-unggulna teh Kanjeng Nabi ngan sabada Kanjeng Nabi, Mu'tazilah geus beda pendapat teh jeung Asy'ariyah. Nyaeta ceuk Mu'tazilah mah anu kadua unggul sabada Kanjeng Nabi teh malaikat sanes anbiya. Gitu. Titik. Hada kudu paham anjen kana ieu hukum. Sing paham kana hukumna. Wa qaumun fasalu in faddalu. Wa qaumun fasalu in faddalu. Cek ieu pendapat mah ngawincik nyaeta aya sawareh malaikat nu leuwih unggul batan sawarehna deui bae batan sawarehna anbiya nyaeta gegedena malaikat anu opat. Jadi kieu maksudna malaikat anu opat teh leuwih unggul daripada anbiya. Jadi malaikat anu opat heula kakarek naon? Kakarek saha? Kakarek anbiya. Ieu mah perbedaanana lah. Wa qaumun fassalu id faddalu. Ieu mah ngarinci. Wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Sawareh para nabi oge aya anu ngunggulan kana sawareh anu sejena deui. Nyaeta ulul azmi ngunggulan ka nabi-nabi anu sejen anu henteu lebet kana gelar ulul azmi. Sawareh malaikat aya anu ngunggulan kana anu sejena, buktina roisul malaikat ngunggulan ka sawareh malaikat. Titik bil mujizati ayadu uyidu tawa. Uyidu takaruman bil mu'jizati. Wajib deui ditekadkeun yen Allah teh nguatan para nabi, para rasul teh ku ayana mu'jizat. Naon kitu ari mu'jizat? Ari mu'jizat teh ceuk lugot mah halaman 83. Mu'jizat teh ceuk lugot mah ma'khudun minal ajzi tina ajzun. Cek lugot ma mujizate apes atawa anu ngapeskeun. Sakur perkara atawa pagawean ucapan paripola anu mantak ngapeskeun tanu kitu ngaranna mujizat. Tapi numutkeun istilah huruf ma mujizate amrun khariqun lil adat makrunun bittahadi alladhi huwa da'war risalah awin nubuwah ma'a adamil mu'arodo. Nyaeta perkara anu ngabedah kana adat. Hiji nu disebatkeun mu'jizate amrun khariqun lil adat, perkara anu ngabedah kana adat. Jadi lamun anu biasa-biasa mah kangge dihanap contohna bakal aya. Lamun anu biasa-biasa mah berarti lain naon eta teh lain mukjizat nu kitu teh. Anu teu ngabedah kana adat mah. Nomor kadua makrunun bitahadi anu dibarengan ku ngaku jadi nabi. Jadi kudu ngaku jadi nabi bahwa kami teh nabi tah ieu cirina ayana naon? Mukjizat bari anu khariqun lil ada. Ulah ngaku-ngaku jadi nabi tapi eueuh ciri kanabianana. Nomor katilu
mana eng? Ma'a adamil mu'arodoh tur te aya anu bisa ngalawanan. Jadi henteu bisa dibantah gitunya. Henteu bisa dilawan. Anu kitu ngaranna mukjizat. Maka tina ieu tarif teh ulama muhaqqiqun nyebatkeun atanapi ngaistilahkeun ngaiyatibar ngabahasakeun dina mukjizat teh kudu aya genep kudu aya 7 kayit. Ulama ahli tahqiq muhaqqiq tina definisi anu ieu teh ngajadikeun 7 kayit karena jadi na mukjizat. Mana nu 7 teh? Nutujuh te al awal antakuna qaulan au fa'lan au tarkan. Nomor kahiji mukjizat kayedna te bentukna kudu ucapan pagawean atanapi ninggalkeun. Mana contoh nafal awal kal Qur'an. Nu kahiji sapertikeun al Qur'an berarti antakuna qaulan. Mukjizat anu panggede-gedena ti Kanjeng Nabi teh nyaeta Al-Qur'an berarti Al-Qur'an teh kaasup mukjizat. Naon sababna? Sabab asup kana kriteria kahiji antakuna qaulan. Au fi'lan au fa'lan atawa pagawean. Mana contohna? Wasani kadab ilma'i min baini asabihi. Sapertikeun nyumberna cai tina pirang tina antara pirang-pirang remakna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam caritana atos aya dina sejarah. Nukatilu autarkan wasalis kaadami ihrokin nar li sayyidina Ibrahim alaihi salam saperti tengadurukna seuneu ka Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi tarkan didinya teh ninggalkeun Kanjeng Nabi Ibrahim teu nanaon dina naonana dina jero seuneuna cicing we Kanjeng Nabi Ibrahim dengan ku Allah disalamatkeun padahal Kanjeng Nabi Ibrahim teh meureun bisa ngadua ka Allah Subhanahu wa taala supaya eta seuneu teh jadi tiis tapi Kanjeng Nabi Ibrahim teu ngadua kitu. Ah, ibadah we Kanjeng Nabi Ibrahim aku naonana ku cicingna mentak aya ibadah bari cicing ku cicingna ogenan jadi ibadah dina nalika geus pakoh geus naon geus rarupek sagalana geus hese. Da Kanjeng Nabi Ibrahim kita terangkan lamun eta naon eta seuneu teh bakal jadi naon bakal jadi tiis. Kanjeng Nabi Musa teterangan bahwa eta lautan teh bakal jadi naon bakal jadi daratan pedah parentahan Allah we cek Allah Musa teungeulkeun itu anjeun nah diteungeulkeun we da eta mah parentahan Allah sabada diteungeulkeun jadi we lautan teh naon beulah jadi daratan. Kanjeng Nabi Ibrahim ogenan kitu teu maksud Kanjeng Nabi Ibrahim sugan seuneu ieu teh hayang jadi tiis teu kitu teterangan Kanjeng Nabi Ibrahim ge mantak ku cicingna ku ninggalkeunana kana naon kana upaya Kanjeng Nabi Ibrahim teh disalametkeun nepikeun ka seuneuna jadi tiis karasana. Teterangan Kanjeng Nabi Ibrahim. Teu apal rek kitu. Taeta nu disebutkeun tarkan hiji dua kayid anu kadua asani antakuna khariqatun lil adat. Nomor kadua kudu kabuktian eta kajadian teh anu ngabedah kana adat ulah nu biasa-biasa saperti lamun aya jelema anu ngaku jadi nabi atau nabi jadi rasul teuing aku teh kieu yo kami teh rasul utusan Allah Subhanahu wa taala bisi teu percaya yeuh mukjizat kami teh tempo poe isu lamun panon poe bijilna ti wetan tuluy surupna ti kulon teh eta teh ciri mukjizat kami belat nu kitu mah da biasa na kitu panon poe mati mana panon poe mati wetan bijilna tuluy surupna di mana di belah kulon tah nu kitu mah lain naon karana lain mukjizat da memang adat eta mah kabiasaanana kana saperti kitu lain khariqun lil adat. Eloy, mana deui nomor katilu asalis antakuna ala yadi muda nubuwah awir risalah. Nomor katilu kajadianana teh kudu mana kajadianana dina leungeun anu ngaku jadi nabi atanapi anu ngaku jadi rasul ulah kabaturkeun
yo ieu mujizat kami teh tuh lamun si anu lah ulah kitu, tapi kudu langsung dina leungeunna anu ngaku jadi nabi atau nabi jadi rasul. Wa kharaja bidzalikal karoma, maka keluar kunaon teh ku alayya di mudain nubuwah awi risalah teh nyaeta karoma. Naon ari karoma? Ari karoma teh ma yadharu alayya di abdin zahirin as-shalah. Mun ceuk urang mah karoma teh paparin ti Allah atanapi amrun khariqun lil adat anu dipaparinkeun ku Allah teh ka para wali, tanu kitu ngaranna naon? Karoma. Lain ti wali ieu mah aya mujizat mah, tapi kudu kaluarna teh ti jalma anu ngaku jadi nabi atawa jadi rasul. Berarti di luar nu ngaku jadi nabi atawa nabi jadi rasul mah eta lain mukjizat, sanajan amrun khariqun lil adat, sanajan perkara nu ngabedah kana adat. Seperti naon? Aya na karoma. Seperti Syekh Abdul Muhyi berangkat ke Mekah na teh lewat naon? Lewat zuha, aya lewat laut geuningan. Caritana teh kitu pan. Lewat laut, cenah lewat laut, sareng Syekh Ja'far Shadiq harita teh pan cenah gitu nya caritana teh. Sareng Syekh Ja'far Shadiq, ari Syekh Ja'far Shadiq maka mana? Lewat darat, ari Syekh Abdul Muhyi maka mana? Lewat laut. Beda pan lewat darat yang lewat laut mah. Lewat laut mah tiris. Di tengah jalan tiris Syekh Abdul Muhyi teh. Naik heula ka darat, udud heula Syekh Abdul Muhyi teh. Hayu pas ka jero deui ternyata kahalangan ku gunung ieu, ku gunung lauk. Aye lauk ning aye di laut masuk naon? Ngabunuh kitu. Kahalangan mentak jadi telat ka manana? Ka Mekahna teh. Kulantaran telat atidinya nyimpulkeun bahwa timimiti harita ka Syekh Abdul Muhyi teresep kana naon? Kana udud. Mantak ulah dini pamijahan mah deukeut-deukeut di makom saha mah makom Syekh Abdul Muhyi mah udud. Jadi dilarang merokok cenah di area ini. Hayalin sok aya. Haulah. Ngewa gitu saat Syekh Abdul Muhyi. Dukanya dukahanteungan carita nu beredar kitu. Eta karomah ngaranna. Jadi bisa init sakali naon sakali lengkah bisa init ka Mekah. Loba panaon teh mujizat karomah teh kamuliaan teh. Ieu urang mah karomah teh sabenerna nya aing disebutkeun karomah teh. Aing urang mah identikna karomah teh jeung amrun khariqun lil adat anu kaluar ti para wali. Sabenerna bisa ngaji, mampu salat, mampu berjamaah, mampu ngalakonan amal hadege teh teh karomah ti Allah Subhanahu wa taala, perlu kudu bahkan disyukuranana. Kamuliaan eta teh dan dihinakeun ku Allah mah moal mampuheun. Ing can daratang ayeuna ge sawareh deui. Da berarti eta teu naon, teu mampu teu dibere karomah ku Allah Subhanahu wa taala, tapi eta mah secara umum. Jadi dimaksud karomah mujizat di dieu mah mujizat anu bijilna teh ti panangan anu ngaku jadi nabi atawa nabi jadi rasul. Lamun nu kaluarna ti para wali lain eta mah da disebutna ge karomah. Wal maunah lain oge maunah. Naon ari mauna wa hiya ma yadharu ala yadil awam takhlisan lahum min syiddah. Nyaeta mun ceuk urang mah amrun khariqun lil adat, perkara anu kaluar tina adat, anu ngabedah kana adat, anu kaluarna teh ti mukmin anu saleh. Mukmin saleh saperti kumaha? Saperti aya ajengan atawa aya jalma anu dianggapna ku urang teh saleh. Ari saleh teh jarang dorak, ari jarang dorak kamarnya teu katingali doraka. Euy ngarit dirina maka dirina. Kan doraka teh bisa dua, bisa babarengan jeung batur, doraka teh bisa kusorangan. Loba nu bisa kusorangan ogena. Dal panyakit hate eta kudu sorangan. Mauna seperti aya jalma anu soleh tuluy ku urang teh dipenta kaberkahanana. Tuluy naon? Tuluy dicumponan umpamana gambaran boga panyakit urang teh tuluy menta kaberkahan. Ngirimkeun cai tuluy diduaan kumanehanana tuluy naon deui tuluy dibikeun deui ka urang tuluy pas diinum ku urang telila urang teh jadi cager tah anu kitu ngaranna maunah ti mukmin anu saleh. Mana deui nu kaluar tina mujizat wal istidraj. Istidraj artina panyungkun mayat haru alayadin fasik khadiah
wa makron bihi. Jadi ieu mah kaluarna ti jalma anu fasik. Ari jalma anu fasik teh jalma anu sok ngalanggengkeun kana dosa gede, dosa leutik. Dosa leutik komo ari dosa gede mah. Fasik eta nu kitu. Ade, lamun aya ti jalma fasik eta ngaranna istidraj. Teuleuy, terakhir aya ihana. Ari ihanah manaon mayad haru alayadihi takdiban lahu kama waqa'a li musailimatil kadam. Ari ihanah ma amnun khariqun lil adat anu kaluarna teh ti kafir. Eta nabi jangan bedakeunana ari istidraj mah akur jeung kahayang, ari ihanah mah teu akur jeung kahayang. Akur jeung kahayang teh model lamun aya jelema tatama ka urang, hek urang teh diduaan, hek cager, ah berarti tama akur jeung naon? Akur jeung kahayang, kitu ngaranna istidraj. Ngan lamun teh kalah jadi tamah geringna teh umpama atas ti urang teh nu kitu ngaranna ihana. Tilu, opat. Ikayid nomor kaopat, kabehna tujuh. Antakuna makrunatan bidakwan nubuwah awir risalah. Kudu kabuktian dibarengan ku ngaku jadi nabi jeung jadi rasul. Ari teu ngaku jadi nabi jeung jadi rasul mah berarti lain mukjizatna ogena. Saperti mana? Saperti wa kharaja bidzalika al-irhas. Saperti irhas. Ari irhas mah da teu ngaku jadi nabi sanajan ti calon nabi ogena. Ai irhas ma'an mana maka naqobla nubuwah war risalah saperti nabi pas kamana geuningan pas angkat-angkatan sareng sa Abu Thalib, Abu Thalibnya anu rek dagang teh geuning mega tuluy naonan mayungan saperti mayunganna mega ka Kangjeng Nabi itu kan teu wajar ngan bijilna ti calon nabi ti calon rasul irhas da teu ngaku jadi nabi anu ogenan sanajan ti calon nabi tanu kitu teh berarti lain, lain naon, lain mukjizat ari irhas mah da teu dibarengan ku ngaku jadi nabi jeung jadi rasul. 5. Antakuna muwafaqatun lidda'wa. Kudu ngakuran kana pangakuanana. Ngakuran kana pangakuanana ulah jadi beda. Nomor kagenep alla takuna mukadzabatan la. Nomor kagenep ulah anu ngabohongkeun. Nomor terakhir, nomor ketujuh, anta tadiro ma'arodotuhu. Jadi hese ngamu arodohanana, hese ngalawanana, teu bisa dilawan. Bebandinganana, ayo genan bebandingan model saha. Sihir-sihirna Raja Fir'aun, ngabandingan ka saha. Karena mujizatna Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Tapi tetap da, teu eleh mujizatna. Ini eleh mah. Sihir-sihirna tukang sihir Fir'aun. Wa kharaja bidzalika as-sihir tunya sihir. Wa minhu as-su'bada, ai su'bada teh sulap. Ari sulap teh naon atuh? Wa hiya khifatun fil yadi, kecepatan tangan cik urang. Yang disebutkan su'bada teh tanapi sulap teh khifatun fil yadi. Kecepatan tangan yaro annalaha haqiqah, hakikat. Jadi kacirina teh siga nyata padahal wadul eta teh kecepatan tangan unggul. Tah menyeritakan amrun khariqun lil adate aya dina bait tinggal bacaan ya kesorana wa ismatul bari likullin hutima ari sadayana nabi rasul eta teh dimaksum ku Allah taala. Ari maksuma ieu leuwih umum daripada mukjizat. Naon sababna pangna disebut leuwih umum daripada mukjizat? Sabab ari mukjizat mah teu dipasihkeun ka saha wae. Ari mukjizat mah sanajan ka para nabi, ka para rasul aya nu teu dipaparinan mukjizat ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu sarayana para nabi para rasul dipaparinan mujizat ku Allah Subhanahu wa taala kan sebahagian ngan ari ismah mah maksum mah eta manaon umum sarayana ogenan setiap nabi setiap rasul pasti dimaksum ku Allah Subhanahu wa taala dijaga hatman bahasa nagicik musonib kalawan pasti
pas tadinya. Jadi mukjizat teh henteu dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka setiap nabi, setiap rasul. Ngan aya sebahagian nu ku Allah dipaparina naon? Mukjizat. Ngan lamun teh mah aya mukjizat nu kaluar ti para nabi atawa nabi para rasul nu kitu ngaranana naon? Mukjizat lain sejen. Lamun ti pangkatna nabi jeung para rasul. Naon kitu ari isma? Aya henteu. Halaman 84. Wal ismah lugotan mutlakul hibdi. Yang disebutkan ismah pangraksa cek lugot mah mutlakul hibdi, kadar-kadar ngajaga. Ari cek istilah mah yufdullahi lil mukallaf minadzan bima astihalati wukuhi. Yang disebutkan ismah cek istilah mah nyaita ngajaga na Allah kamu kalab tina dosa sarta mustahil terjadi na. Kan lamun aya patarosan kumaha? Kumaha lain eta? Kumaha lamun urang menta tanapi ngadua ka Allah Taala urang menta isma? Allahumma inni as'alukal ismah umpamana. Tah ieu teh ada dua versinya. Lamun teama tafsilna teh. Lamun teama ismah di dinya nu dipenta ku urang teh maksudna ismah ceuk lugawi atanapi ceuk lugot, maka meunang. Ngan lamun teama ismah nanu dimaksud di dinya teh hayang dimaksud ku Allah Taala secara istilahi, maka itu mah haram. Naon sabab napangna haram? Sabab ari ismah cek istilah mah cek tariogenan ngajagana Allah kamu kalap tina dosa sarta mustahil terjadina. Sedengkeun ka urang mah eueuh perkara anu teu mungkin sadayana ogenan mungkin. Teu aya anu mustahil jang urang mah terjadi. Maasti halati wukuihi. Ari para nabi ka para rasul mah itu maasti halati wukuihi. Mantak maksum disebutna. Jadi atuh lamun urang ngadua ka Allah Taala, Allahumma inni as'alukal ismah, ta berarti urang mah niatna kudu ismah ceuk lugot, ulah ismah ceuk istilah. Ari ceuk lugot mah mutlaqul hibdi, hartina kadar-kadar ngajaga. Wa husa khairul khalqi an qad tamama. Di dieu musonib rek nyaritakeun kahususiahan anu aya di Kangjeng Nabi anu dipaparinkeun ku Allah ka Kangjeng Nabi teu kana sejen. Ini sore nang kurawak. Ieu mah khususiat kangge Kangjeng Nabi wungkul teu anu sejen. Mana wae kahususiahan khairul khalqi, khairul khalqi teh saha Kangjeng Nabi? Al-jami'a rob anon teh teh Al-jami'a robbuna wa ammama. Hiji diutusna Kangjeng Nabi mah secara umum. Hartina secara umum teh reka manusia, reka bangsa jin, tah jin kesaruanya diutus, tah teras ka para malaikat, termasuk di makom arwah ge Kangjeng Nabi teh diutus. Naon elat napangna Kangjeng Nabi bisa disebutkeun diutus ka makom arwah? Sabab nu panghulana didamel ku Allah Taala teh nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu acan aya Nabi Adam, satu acan aya anu sejen nu diciptakeun da memang barang antara Nabi Adam jeung nu sejen mah. Tamaka nu panghulana diciptakeun teh nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mentak dia disebutkeun Kangjeng Nabi ge diutus ka makom makom arwah, jadi diutus ke para nabi sarerea. Itu nomor kahiji. Lamun aya patarosan kumaha lamun aya anu nekadkeun yen nabi teh teu umum diutusna? Lamun aya anu naon? Lamun aya anu ngobrol, ah tuh ah Kangjeng Nabi mah teu umum diutusna ge. Teu kanaon, teu ka sakabehna makhluk.
Kumalamun aya anu ngomong kitu saperti saha wa fidzalika radda alal Isawiyah seperti golongan Isawiyah. Ari golongan Isawiyah teh wahum firqatun minal Yahudi, nyaeta sebahagian tina golongan Yahudi, klan Yahudi Isawiyah. Bisi aya dina ulangan. Bisi ieu mah bisi. Palakeun ti ayeuna. Ulah-ulah poho di garisan. Jadi Isawiyah teh anu boga pendapat yen Kangjeng Nabi teh teu umum diutusna, teu umum teh teu secara umum. Ieu teh ti golongan Yahudi. Za'amu tasyis risalatihi bil Arab, manehanana boga pendapat bahwa diutusna Kangjeng Nabi teh khusus keur urang Arab unggul. Jadi di luar Arab mah teu naon euy, teu kautus Kangjeng Nabi teh. Ceuk Isawiyah. Jawabanana kumaha? Lamun aya jalma anu ngobrol kitu atawa patekadanana kitu, maka jawabanana teh mata kufur. Ulah dituturkeun. Ulah nuturkeun jalma anu boga pendapat yen Kangjeng Nabi teh diutusna secara khusus ka urang Arab unggul, henteu secara umum. Da eta teh mantak jadi kufur. Lamun aya deui patarosan dituluykeun ari eta cenah Nabi Nuh, kapan eta ogenan diutus ka sakabeh jalma, ka sakabeh makhluk? Cirina pangna Kangjeng Nabi Nuh diutus ka sakabeh makhluk teh adabna umum. Pernah aya disebutkan tupan gini kan. Apa tupan? Banjir bandang anu ngerem sakabeh alam dunia. Di mana-mana tadi jauh tadi Arab unggul, tadi Arab unggul, tadi Mekah unggul, tadi Jazirah Arab unggul, termasuk di Indonesia Pasir Batang oge kakeueum baheula. Ku banjir bandangna eta teh siksaan keur kaumna saha? Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam, berarti matak adabna umum ogena, berarti kabeh oge dianggap saha? Dianggap kaumna Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam, berarti Kangjeng Nabi Nuh teh diutus ka sakabeh sakabeh alam. Maka dijawab, kumaha jawabanana? Jawabanana teh jawabanana teh kumaha? Eta mah diutusna ba'da tupan. Jadi kumaha tuh? Jadi nu dimaksud Kangjeng Nabi Nuh diutus ka kaumna teh bisa samemeh tupan, bisa sabada tupan. Bisa samemeh tupan, bisa sabada tupan. Dari tupan mah eta mah geus naon? Geus menyeluruh eta mah sakabehna. Ngan lamun teh mah keukeuh, kan lamun sabada samemeh tupan teh berarti Kangjeng Nabi Kangjeng Nabi Nuh teh kasaha wungkul, ka kaumna wungkul, tuluy disiksa. Oh, berarti aya kemungkinan bahwa sakabeh nu aya di alam dunia teh umatna Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Tapi lamun sabada tupan, maksudna sabada tupan diutusna Kangjeng Nabi Nuh ka sakabeh jalma sabada tupan, itu mungkin da memang umatna ge ngan saora urang, ngan 80 urang-urang aya di mana? Dina kapalna Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Sejen eueuh maraot kabeh ogen. Tinggal eta-etana. Pantos lamun teh mah Kangjeng Nabi Nuh diutus ka sakabeh jelema teh da memang jelemana ngan aya saora urang. 80 urang ngan aya sakitu-kituna jelema ge. Dan sejen maka kerem. Ngan lamun teh mah dimungkinkeun samemeh aya natupan, samemeh aya natupan. Pek atuh mungkinkeun bahwa Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam teh diutus ka sakabeh makhluk. Sakabeh makhluk nu aya di alam dunia. Kumaha da ari Kangjeng Nabi mah tadi teh diutus lain ka alam dunia wungkul, termasuk aya di mana? Bangsa jin. Pek atuh sebutkeun bahwa Kangjeng Nabi Nuh ge naon? Diutus ka bangsa jin, geus. Berarti Kangjeng Nabi Nuh teh diutus ka bangsa manusia jeung ka bangsa jin, da bangsa jin ge sarua kakeueum kusaha teh. Kuna kana azabna Allah nu disebutkeun tupan banjir bandang teh. Tapi kan Kangjeng Nabi mah bisa deui diutus ka malaikat. Ari Nabi Nuh diutus ka malaikat teu? Henteu ai Kangjeng Nabi Nuh mah. Kan lamun teh mah masih keneh hayang gitu tah.
Masih kena, oh cenah Nabi Nuh diutus ke malaikat. Eh, pan kanjeng Nabi mah diutus ke makom arwah. Sedengkeun anu panghela-helana didamel ku Allah Ta'ala teh nurna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngagoye ye eta isawiyah teh. Mana bieu teh? Wama bisa tau pasar uhu layun sahu bi goirihi selain gitu eta mah bedanya pasar uhu layun sahu bi goirihi hatta zamanu yun sahu hiji ta berarti nu tadi bahwa kahususiahan aya di kanjeng Nabi teh kanjeng Nabi mah diutusna secara umum teu naon teu secara naon lokal artinya ya, global ya lokal secara umum kanjeng Nabi mah. Nomor kedua pasaruhu la yunsaku bi ghairihi syariat kanjeng Nabi eta teu dinasah ku Nabi anu sejena. Moal bisa naon sababna sabab syariat kanjeng Nabi mah pangpaderina kira-kira binasa kuno seje. Jadi ya teh binasa paling kahususiahan kanjeng Nabi teh syariat kanjeng Nabi teu dinasa ku Nabi anu sejen. Naon kitu hari anu disebutkeun nasah? Hari anu disebutkeun nasah teh ceuk lugat mal izalah wan naqlu. Kadar-kadar ngaleungitkeun jeung mindahkeun nu kitu ngaranna nasah. Mindahkeun kitab ti dieu ka dieu nu kitu ngaranna nasah. Mindahkeun omongan ge sarua naon nasah, mindahkeun barang nasah, ngancek naon ceuk lugat. Ari ceuk istilah kumaha disebutkeun nasah teh? Ari nasah ceuk istilah mah rafu hukmin syar'iyyin bidalilin syar'iyyin. Ngaleungitkeun hukum anu bangsa syara ku syara deui. Ngaleungitkeun hukum anu bangsa syara ku dalil anu bangsa syara. Jadi syara didalilan ku syara deui. Titik. Wa nasuhu lisar'in ghairihi wa qahat man adzallallahu man lahu manahan kadinya itu. Nomor katilu tina sapali kahususiahan keur kangjeng Nabi teh kangjeng Nabi syariat kangjeng Nabi anu nganasah kana syariat Nabi anu sejen. Jadi lain syariat nu sejen nganasah kana syariatna kangjeng Nabi, tapi syariat kangjeng Nabi anu nganasah kana syariat anu sejen. Da memang kangjeng Nabi mah pandeuri naon-naon ogéna diutus na oge. Kumaha lamun teh mah aya jalma anu nyebutkeun yen syariat kangjeng Nabi teh eta henteu nganasah kana syariat Nabi anu sejen. Kira-kira hukumna kumaha? Lamun aya jalma anu nyebutkeun bahwa syariatna kangjeng Nabi teh henteu nganasah kana syariat Nabi anu sejen, maka eta dihukuman kufur. Saperti tekadna Yahudi jeung tekadna Nasrani haitsu za'amu anna syar'a nabiyyana sallallahu alaihi wasallam lam yansakh syar'a ahada minal anbiya tawassulan lil qaul binafi nubuwwati sallallahu alaihi wasallam. Intina kumaha? Intina Yahudi jeung Nasrani nyebutkeun bahwa syariat kangjeng Nabi teu nganasah kana syariat nabi-nabi anu sejena. Mantak kitu we geuningan. Yahudi jeung Nasrani sakarep henteu naon teu nuturkeun kana syariat kanjeng Nabi memang teu naon teu ngaku kana Islam na ogenan kitu. Kumaha cenah eta isukan bakal aya Nabi Isa anu lungsur
memeh kiamah. Nah lungsurna Nabi Isa memeh kiamah teh ngangge syariatna, syariat Kanjeng Nabi Isa nu baheula, atawa ngangge syariatna, syariat Kanjeng Nabi. Jawabanana teh Nabi Isa isukan lungsur ke alam dunia syariatna ngangge syariat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, neraskeun kana perjuangan Kanjeng Nabi. Bahkan jeung cincep dina sapali hikayat menyebatkeun Kanjeng Nabi Isa sabada lungsur ti langit kaopat ka alam dunia teh anjeunna teras berangkat ka Madinah nyumpingan maqamna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keur naon? Keur bebeja bahwa syariatna Kanjeng Nabi terek dituluykeun ku saha ku Kanjeng Nabi Isa alaihi salam. Jadi atuh jalma anu nekadkeun bahwa Kanjeng Nabi Isa teh bakal mawa syariat anjeunna isukan di yaumil akhir sakadeung deui poe kiamat, ta eta teh salah. Da Kanjeng Nabi Isa mah nuluykeun kana syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun aya deui pertanyaan. Oh, lamun syariatna Kanjeng Nabi nganasah kana syariat Nabi anu sejen mah berarti syariat Nabi anu sejen teh meureun teu aya kamaslahatan baheulana. Hayang baheulana ayeuna. Lamun teama syariat Kanjeng Nabi nganasah kana syariat Nabi anu sejen, berarti syariat Nabi anu sejen teh eueuh kamaslahatanana teh. Matak di kumaha ogenan, matak di nasah ogenannya, bener. Jadi jawabanana teh syariatna nabi-nabi anu sejen jeung syariatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tergantung waktu jeung naonana jeung tempatna. Syariatna Kanjeng Nabi Musa itu maslahat di zaman Kanjeng Nabi Musa. Syariatna Kanjeng Nabi Isa maslahat di zaman Nabi Isa. Termasuk syariatna Kanjeng Nabi Muhammad ge maslahat di zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi setiap syariat Kanjeng Nabi, setiap syariat para nabi anu sejen salian ti Kanjeng Nabi Muhammad, eta teh syariat teh pang maslahat-maslahatna waktu harita. Da geuningan ari ayeuna mah geus teu dipake syariatna, digentos ku Allah Taala ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu maksudna. Adzallahu man lahu mana. Muga-muga Allah ngahinakeun ka jalma nu nyebutkeun yen syariat nabi teh teu nganasah kana syariat nabi anu sejen. Nu dimaksud ku musonib sadi dieu Yahudi jeung Nasrani. Titik. Wa nasuhu. Lain eta ya. Sabeti berartinya wa nasu badi syarihi bil bangdi ajiz wa ma fi dalahu min godi. Standar 8 ya. Wanasubandin ari nganasah nasawareh syariatna Kanjeng Nabi bibakdi kasawarehna deui ajiz kudu ngameunangkeun anjeun. Dina arti kumaha? Syariat Kanjeng Nabi menang dinasah ku syariat Kanjeng Nabi deui. Mantak aya bab nasih mansuh. Jadi syariat Kanjeng Nabi bisa dinasah ku syariat Kanjeng Nabi nyalira. Mantak kesimpulanana teh ke dipayun bakal aya. Aya nu disebutkeun nasah Quran ku Quran, aya nu disebutkeun nasah hadis ku Quran. Aya nu disebutkeun nasah Quran ku hadis, aya nu disebutkeun nasah nya dua-dua we kitu. Nasah Quran ku Quran, nasah Quran ku hadis, nasah hadis ku hadis, nasah hadis
ku Quran. Jadi sabar aja tuh, jadi opat bagian. Tinggal contoh nah halaman 80 genep. Wa ma fi dzalahu lainnya wa ma fi dzalahu min godin. Tingali wasa mulama dzakaro naskul kitab bil kitab contohna nganasa Al-Qur'an ku Al-Qur'an kama fi qauli ta'ala walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja wasiyatan li azwaji li ajwajihim mata'an ilal haul. Bahula jalma-jalma anu ditinggalkeun maot kunu jadi salakina kunu jadi salakina jalma-jalma anu yutawaffawna minkum anu ditinggalkeun maot itu wasiat lain eta wayadruna azwaja wasiyata li ajwajihim mata'an ilal haul ghairu ihraj. Awewe anu ditinggalkeun maot kunu jadi salakina baheula mah idahna teh nepi ka haul. Nepi ka haul teh tepung taun, sataun ladung. Jadi lamun rek naon teh, lamun rek kawin deui teh kudu nungguan sataun heula. Baheula mah. Ngan sapali para sahabat, aduh, ya Allah, ya Allah, ya Nabi, ya Rasul, teu kieu teh abdi mah jalmi biasa. Hari kedah sataun mah atuh da. Nah maka dinasah deui ku dawuhan Allah taala aya lungsur dawuhan Allah walladzina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa asra. Maka digentos dinasah nu tadina sataun digentos jadi 4 bulan 10 poe. Ari 4 bulan 10 poe wangsi kene naon? Kuat lah eta. Moal karatan. Hiji ta nasah Quran ku Quran. Nomor kedua ayat nasah hadis ku hadis. Tinggal di nasarahna. Kama fi hadis kuntuna haitu kuman ziaratil kubur. Kangjeng Nabi ngalarang kana naon? Ziarah kubur bukan sakloban musyrik. Nina ziarah kubur teh. Sing nepi ka ayeuna ge kitu kapanan menta ka pakuburan. Padahal lain menta ka pakuburan. Tapi saur kangjeng Rasul teh pazuruha. Pek rek jarah mah maraneh kabeh atawa aranjeun teh rek jarah mah ka naon kana kuburan atawa ka pakuburan itung-itung naon nginget-nginget maot tah maka eta disebutna nasah sunnah ku sunnah nasah hadis ku hadis. Nomor katilu wana susunnah bil kitab nganasah hadis ku Quran seperti hadis kudsi. Seperti dina hadis naon, dina hadis kursi disebatkan bahwa Kangjeng Rasul teh naon? Kangjeng Rasul teh sateu acan ngiblat ka Mekah teh ka Ka'bah teh, Kangjeng Rasul teh ngiblat ka mana heula? Ka Masjidil Aqsa. Ngantak di Mekah teh aya masjid anu disebatkeun di Mekah di Madinah di Mekah. Aya anu disebatkeun Masjid Qiblatayn. Qiblatayn teh pedah aya nas dina Al-Qur'an nu nganasah kana hadis anu eta saur Allah dina Al-Qur'an fawalli wajhaka satrul Masjidil Haram. Muhammad saur Allah teh pengkolkeun ta naon teh beungeut anjeun teh ka mana ka Masjidil Haram padahal Kangjeng Rasul nuju netepan pengkolkeun ku Kangjeng Nabi teh ka mana ka Masjidil Haram. Berarti ieu teh hadis dinasah kunaon ku Quran. Tilu opat wa nasul kitab bisunnah nasah kitab bisunnah ku hadis nasah Al-Qur'an ku hadis kama fi qauli ta'ala kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khaironil wasiyatu lil walidaini wal aqrabin. Dinasaku hadis la wasiyata liwarisin. Jadi dina nalika urang rek maot geus karasa umpamana teh sakedeung deui urang teh hayang lain hayang maot rek maot ieu geus karasa naonana geus karasa nyerina umpamana tuluy urang teh wasiat tapi wasiat teh ka saha ka ahli waris ka pamajikan ka salaki ka anak ka baraya lain ka saha lain ka batur. Maka cekna cek saha
cek dina hadis la wasiat ali warisin ulah wasiat kasaha ka ahli ahli waris. Ari cek dina Al-Qur'an tadi di mana-mana anjeun idza hadara ahadukum. Di mana-mana hadir ahadakum berartinya ahadakum al maut di mana-mana geus karasa rek maot maka intaroka khairanil wasiyah lil walidain rek wasiat ka saha ka ahli waris kain anak ka incu ka akrobin maka ieu teh dinasah la wasiat ali warisin naon elatna pangna ulah wasiat ka ahli waris sabab sabab mantak cekcok di ahli waris cek lamun rek wasiat ka ahli waris kini aya syaratna kudu aya persetujuan ti ahli waris anu sejen bari wasiatna ulah leuwih tina sapertilu harta ulah leuwih tina sapertilu sama bakal cekcok asa diapilainkeun asa di beda-beda padahal abdi anak bapa si itu ge anak bapa raku urang dibeda-beda tak aya syaratna lamun rek wasiat ka ahli ahli waris termasuk dina naon-naon ogenan dina bacaanana ogenan jeung dina hukumna ieu teh kabagi deui wae kabagi tilu di dieu mah hiji nasu tilawah wal hukmi jami'an aya ayat Al-Qur'an teh anu dinasah tilawahna jeung hukumna barina bareng siga naon anu dinasah tilawah jeung hukumna teh siga masalah anak rodo anak rodo anak anu nyusu kapan ari nu jadi mahram teh lamun baheula mahkamah fi nahwi asro rodoatin malumatin yuhrimna ya 10 teh bahasa teh sepuluh kali kapan ari budak mahnya ayeuna teh sare mah kadang-kadang sare gesok nolong ini hulu susu teh di mana dina letahna teh ai budak nih ka ciri ai budak mah teu warog mah tara naon tara eureun lain ngenyotna sakali tuluy dilepaskeun teu kitu pan budak mah tuluy we nyot kana naon hanya kitu lain ulah disebutkeun tawa hanya kitu ya ieu budak mah nu disebutkeun 10 kali genyolan teh sagenyolna sawaregna gitu geus wareg keureun ulin deui wah cerik deui da meureun lapar nyot deui kasaha padahal lain ka indungna umpamana kana sejen maka lamun 10 kali kenyotan 10 kali nyusu maka yuhrimna jadi mahram disebutna mahram rodo ngan ieu teh dinasah bi khamsin ma'lumatin yuhrimna dinasah tilawahna dinasah tadi ma'asru rodoatin ma'lumatin yuhrimna ayeuna mah bahasana teh bi khamsin ma'lumatin yuhrimna tilawahna dinasah hukumna ogenan dinasah nu tadina hukumna dina hukumna hukum awal teh kudu 10 kali kenyotan tanu ayeuna mah cukup 5 kali kenyotan malumatin yuhrimna nomor kedua wana sutilawah dunal hukmi nganasah kana naonana kana tilawahna kana bacaanana teu hukumna seperti mana kama finahwi as lain eta kadinya wae kama finahwi asy wa sayqatu idza zanaya farjumuha albitatanakalan minallahi wallahu azizun hakim jadi mah dinasah naona bungkul dinasah tilawah na bungkul da ayat anu eta teh dina Qur'an teh teu aya aya sote nu ayat anu hiji deui azani wa zaniatu tanu eta gini untuk kata lantia orang mengeringan azani wazania apal mimitina wewungkul ta etate naon etate pana nganasah kana ayat asayuhu wasayuhotu jadi dinasah naonana tilawahna henteu dina hukumna ari hukumna mah tetep awewe anu geus naon anu geus kolot jeung lalaki anu geus kolot jinah ranjang we ta eta mah jinahna jinah naon muhson ari jinah muhson teh jinah anu jinahna jalma anu geus pernah ngasaan wati halal. Oh, selain jima halal, jima kita jima haram. Jima mah teh geus jadi istilah salaki pamajikan
wati ngaranna naon jima ari wati mah bisa naon bisa halal bisa haram jina ge wati sarua jadi aya nu namina wati aya ande si wati wasal sakit nuju sakitnya. Nomor tilu wanasul hukmi duna tilawah nganasah kana hukumna henteu kana bacaanana. Seperti ayat itu tadi walladzina yutawaffawna minkum wa yadaruna azwaja wasiyah. Tanu eta eta mah nganasah kana hukumna wungkul ari hukum awalna teh kudu nunggu sabaraha? Sataun kudu nunggu haul ari ceuk dina naonna mah ceuk dina hukum anu kadua mah kumaha? Bisa nungguan 4 bulan 10 poe. Jadi ayat Qur'ana mah aya keneh ayat Qur'ana teh ngan ayat Qur'an dua nana aya gitu. Jadi dinasah secara naon wungkul, secara hukumna wungkul teu dina bacaanana. Titik. Wa mujizatuhu kasiratun gurur minha